Bismillahirrahmanirrahim. Far'un ari ieu eta hiji cabang masalah. Lau toro'a lamun mah anyar datang, naon al-ajizu apes fi asna'i sholati dina tengah-tengah sholat. Ata tah ngadatangkeun atawa ngalakonannya si musolli bimakdurihi kana sakawasana itu musolli. Kama sapertikeun perkara, lau toro'at lamun mah anyar datang naon al-kudrotu kawasa aduga fi asna iha dina tengah-tengah itu sholat. Fa innahu da saestuna itu musolli te yakti eta ngalakonan itu musolli bimakdurihi kana sakawasana musolli aidon deui. Watajibu sareng wajib naon al-kiro'atu maca fatihah fi huwi jil ajizi dina turuna jalma anu apes. Liannahu karena saestuna itu huwi akmalu eta leuwih sampurna mimma tinimang perkara ba'dahu anu tetep sabadana itu huwi bihilafi nuhu dil qodiri ku perbeda cengkatna jalma anu kawasa. Pala tujziu maka henteu nyukupkeun hu ka itu qadir naon al-qiraatu maca fatihah bihi dina itu nuhud likudrotihi karana kawasana itu si qadir alaiha kana itu qiraah fima dina perkara huwa anu ari itu emate akmalu eta leuwih sampurna minhu tinimang itu nuhud. Falau koroa maka lamun mah maca si qadir pihi dina itu nuhud teh sayian kana hiji perkara aada tah ngabalikeun itu si qadir hu kana itu se titik. Walau qadaru jeung lamun mah kawasa si musolli alal qiyami kana nangtung ba'dal qiraati dina sabadana maca fatihah wajaba tah wajib naon qiyamun nangtung bila tuma ninatin kalawan tanpa tumanina henteu tumanina liar ka'ang karana rek ruku atawa supaya ruku itu musolli minhu tina itu qiyam. Wa inna malam tajib jeung pastina henteu wajib naon atumanina tutumanina liannahu karana saestuna itu qiyam teh goiru maksudin eta anu henteu dimaksud binapsihi kalawan dirina itu qiyam kalawan awakna itu qiyamnya. Wa in qadaro jeung sanajan kaduga atawa kawasa itu musolli alaihi kana itu qiyam firruku'i dina waktu ruku. Qobla tumaninati dina samemeh megawe tumanin inta soba tah nangtung inta soba teh ajegnya maksud nama nangtung inta soba tah nangtung itu musolli ila hadir ruku'i nepika batasanana ruku liat ma'inna supaya yang tumaninah itu musolli. Fainin tasoba maka lamun mah nangtung itu musolli sumaroka'a tuluy ruku itu musolli amidan barina ngahaja aliman tur barinanya ho atau barinanya ho turnya ho batolat tah batal naun sholatuhu sholatna itu si musolli.